الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاه يا عليم افتح علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد فيا أيها الحاضرون الكرام اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم فأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم. وقال النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيأتي زمان على أمتي يفرون من العلماء والفقهاء فيبتليهم الله بثلاث بلية. أولها يرفع الله تعالى بركة من كسبهم، والثاني يسلط الله له سلطانا ظلما، والثالثون يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Alhamdulillah langkungan kudrat iradah uga inayah Allah subhanahu wa ta'ala. Urang sadaya dinaya sa'ah masih dipaparinan keneh kanikmatan ke Allah subhanahu wa ta'ala, dipaparinan keneh kesehatan ke Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga orang masih bisa menyempatkan diri ngalengkahkeun ka 12 sampean urang di bumi masing-masing menuju ka ieu majelis teu aya sanes panginten tujuan urang sadaya kahiji sejak talabul ilmi anu dilebetna miharap ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah karesan dina wengi Sabtu ayeuna bertepatan sareng akhir tahun baru Islam dan diawali dengan tahun baru Islam. Eta dikawitan kusasih Muharram. Ari orang menghitung bulan Hijriah esok di bulan Syawal. Syawal habis ayatun surah Safar mulut silih mulut Jumadil awal Jumadil akhir Rajab Rawah puasa. Padahal salah anu leresna di Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, jeung Dzulhijjah. Namun kesawal tapi dari surah Safar dulu silih mulut dengan awal dengan akhir Rajab puasa Syawal habis ayaku. Hitungan Jawa namanya. Jadi nama Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, terakhir ayeuna bulan Dzulhijjah. Pamugi kalebetna sasih anu enggal tahun baru Islam 1444 Hijriah biasa ngahijrahkeun diri urang masing-masing minat dzulumati ilan nur tina kedul jadi kana tekan nu tadina kedul berjamaah saenggeus datang tahun anyar beuki dae anu tadina hese ka pangajian aya tahun baru anyar beuki dae eta namina hijrah minat dzulumati ilan nur tina poek menuju kana cahayana Gusti Allah.
ngadoa ka Allah Subhanahu wa ta'ala barokah manfaat dina ieu pangaosan konggosan-gosan urang nyuhunkeun ka Allah pamugi urang sadaya salamina ka Allah dipaparinan kasehatan dohir sehat batin sangkan urang tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Anu kadua barokah manfaat tina ieu pangaosan oge barokah manfaat awal tahun baru Islam. Pamugi urang sadayana ku Allah dipaparinan rizki teh anu halal tur barokah teu aya sanes urang milarian rizki teh kangge pikeun ibadah ka Gusti Allah. Anu katilu barokah manfaat tina ieu pangaosan urang nyuhunkeun ka Allah pamugi urang sadaya ku Allah dipaparinan turunan para putra putri anu saleh tur salihah. Anu terakhir urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa ta'ala pamugi barokah manfaat dina ieu pangaosan oge barokahna sasih bulan taun anu enggal urang sadaya ku Allah Subhanahu wa ta'ala dina waqtos roh kaluar dina jasad maut ngaranna pamugi urang maot teh husnul khotimah maot nyandak iman sareng Islam amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah ahli pangaosan rahimakumullah. Bulan tahun baru Islam diawali tina perjalanan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina waqtos Kangjeng Nabi nyebarkeun syariat agama Islam di kota Mekah. Dina waqtos Kangjeng Rasul nyebarkeun agama Islam di kota Mekah waqtos harita. Lain semakin banyak pengikut Islam, tapi semakin banyak orang-orang yang memusuhi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina waqtos Kangjeng Nabi nyebarkeun agama Allah, dina waqtos Kangjeng Nabi nyebarkeun agama Islam di kota Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab dan para kanca-kancana bukan menyambut baik agama dicandak ke Kangjeng Nabi, tapi sabalikna rek ngabunuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala marentahkeun malaikat Jibril alaihi salam. Saur Allah, ya Jibril, bejakeun ka Muhammad gerak pindah di Mekah teh menuju kota Madinah al-Munawwarah. Dina waqtos harita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya di bumina Kangjeng Nabi disarangan ku sahabat Kangjeng Nabi anu jenengan Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dina waqtos harita Kangjeng Nabi nuju aya di lebet bumi jeung sahabatna ungguaan teu aya sanes di luar orang-orang pemuda kafir Quraisy pas mumpung bunina Kangjeng Rasul teu aya sanes eta pemuda anu aya di luaran bumi Kangjeng Nabi teh rek mergasa membunuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirna Allah Subhanahu wa ta'ala makarenan wahyu deui ka malaikat Jibril alaihi salam. Saur malaikat Jibril, ya Muhammad, anjeun kudu kaluar di ieu bumi umi ayeuna pisan. Kumaha saur Kangjeng Rasul, ya Jibril, rek kumaha carana kuring kaluar di ieu imah sedangkan di luar orang-orang kafir Quraisy ngepung bumi kaula teh Kangjeng Nabi. Kumaha saur malaikat Jibril, ya Rasulullah, candak ku anjeun sagenggam tanah anu aya di bumi anjeun bacakeun ku anjeun surah Yasin di awit ayat pertama dibikeun ka ayat 8 kalimana fahum la yubsirun. Dibikeun tadinya
Kangjeng Rasul maca surah Yasin nepi kana kalimah fahum la yubsirun saur malaikat Jibril eureun Muhammad alungkeun eta taneuh lepu anu aya dina tangan anjeun kaluar di bumi anjeun. Kangjeng Nabi dikaluarkeun si taneuh teh biidznillah kalawan izin Allah. Orang-orang Yahudi anu aya di luar pemudana kurang kabeh sare. Di cek bahasa orang nama semacam dihipnotis ngajak kurang tuh pakai kumaha sabanda kitu Kangjeng Rasul ayat di bumi sareng Sayyidina Ali saur baginda Rasul hai Ali turing aina rek kaluar ti imah ieu rek menuju kota Madinah pepeujih anjeun tong waka kaluar cicing dina tempat sare kaula pakai tempat sare kaula pakai selimut kaula saur Kangjeng Nabi. Lamun urang dina kaayaan terdesak itu rek daek moal dari sini mah paling memang mau pergi hari udah bisa paling gede nya urang mah kumaha Sayyidina Ali ya Rasulullah demi agama Allah demi syariat Islam keun kuring cicing di bumi nungguan wahyu dari Allah di anjeun gerak keluar di payun menuju kota Madinah Al-Munawwarah. Singkat cerita Kangjeng Rasul keluar di bumi rek menuju kota Madinah. Tos rada jauh eta baleud tentara orang Quraisy udang deui sadar deui pas dibuka bumina Kangjeng Nabi dibuka ternyata anu kulem teh sanes Kangjeng Rasul tapi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Orang-orang kafir Quraisy pulang deui menuju Abu Jahal jeung Abu Lahab. Kumaha jeung Abu Jahal, mana Muhammad? Jawaban eta pemuda orang-orang kafir Quraisy, Muhammad tos lolos, Muhammad tos kaluar. Akhirna Abu Jahal jeung Abu Lahab ngayakeun hiji sayembara saha jalma anu sanggup mawas sirah Muhammad ka hareupeun kaula jeung Abu Jahal rek dibere buruhan ku kaula 1000 ekor onta. Mun hargana 50 juta kali 1000 sabaraha miliaran kira-kira. Pan kabeh ge hayang geureunnya. Aya hiji pemuda ngacung eta si pemuda ngaranna Suraqah. Si Suraqah adalah balad tentara Abu Jahal yang sangat ditakuti oleh orang-orang muslim. Kangjeng Rasul nuju aya dina padang pasir diudag ku si Suraqah. Kangjeng Rasul naik onta, Suraqah naik kuda nya puguh atuh 1000 lengkah onta paling ge 100 lengkah dari kuda nya kaudag Kangjeng Nabi teh. Akhirna si Suraqah terus berhadap-hadapan sareng Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Kangjeng Rasul, "Hai Suraqah, rek naon atuh anjeun teh mudak kaula? Naha anjeun teh hewa ka kaula?" Cek Kangjeng Rasul. Kumaha saur si Suraqah, "Ya Muhammad, kuring mah teu hewa teu benci ka anjeun, tapi kuring mah tujuan rek ngabunuh anjeun teh kabita ku hadiahna." Hayang kontak perintah Muhammad. Akhirnya si Suraqah nyambut pedang dina tempatna pas dicabut biidznillah ngadak-ngadak leuleus teu bisa ngadek teu bisa usik malik ngadak raket teh leuleus teu bisa nanaon. Tapi ka 3 kali si Suraqah rek ngabunuh Kangjeng Nabi teu bisa sabab aya malaikat Jibril alaihi salam yang senantiasa melindungi dan menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nya akhirna si Suraqah naros ka Kangjeng Rasul, "Wahai Muhammad, jabot-jabot teuing atuh pangeran anjeun teh perbuat dina naon? Pangeran anjeun teh aya sabaraha hiji?" Ceuk si Suraqah. Akhirna malaikat Jibril maparinan wahyu ka Kangjeng Rasul, "Ya Muhammad, bejakeun ku anjeun qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Allah teh tunggal nyarita, Allah hanteu dilahirkeun, Allah hanteu ngalahirkeun, Allah hanteu ngagaduhan turunan. Kumaha sanggeus kitu si Suraqah
berhadapan dari sareng Kangjeng Rasul, ya Muhammad saksian ku anjeun dina ieu waktu pisan kuring ngucapkeun dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Surah balik deui ka Abu Jahal jeung ka Abu Lahab. Pas datang ka istana Abu Jahal jeung Abu Lahab, cek Abu Jahal, "Hai Suraqah, mana ulu Muhammad?" Cek si Suraqah, "Ya Abu Jahal, ya Abu Lahab, kuring teu berhasil nyandak sirah Rasulullah, tapi ayeuna kuring datang ka dieu teh rek mawa ulu anjeun dibawa ka hareupeun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Itulah keistimewaan seorang nabi Allah anu jenengan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi anugerah ti Allah, wahyu ti Allah, sangkan pindah minad dzulumati ilan nur, di kota Mekah anu penuh orang-orang jahiliyah menuju kota Madinah anu penuh orang-orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat yang mengiringi keberangkatan baginda Rasulullah di kota Mekah menuju kota Madinah disebut sahabat muhajirin anu ngiringi hijrah. Sahabat anu parantos aya di kota Madinah disebut nate sahabat Ansor, nyata anu ngabagyakeun kadatangan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan lantunan sholawat anu geus teu aneh urang pasti sok diucapkeun, nyata qala al-badru alaina min saniyatil wada. Kabayangnya dongkap jalmi anu soleh, dongkap Rasulullah di kota Mekah menuju kota Madinah disambut dengan lantunan sholawat qala al-badru alaina min saniyatil wada, parantos nemprok parantos caang pikeun urang sadaya orang-orang Madinah. Keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan salah satu nabi akhir zaman, akhirul anbiya wal mursalin, akhir dari para nabi, akhir daripada rasulnya Allah Subhanahu wa taala. Kangjeng Rasul ngalih di kota Mekah menuju kota Madinah, lain kakayong anjeunna, tapi anjeunna dipiwarang ku Allah pindah di kota Mekah menuju kota Madinah kalaresan dina sasi Muharram. Naon dina sasi Muharram? Kalimah Muharram meunang nyandak dina kalimah haramun, artina diharamkeun. Sabab dina bulan eta pisan Kangjeng Rasul teu pernah ngayakeun perang. Dina bulan eta pisan Kangjeng Rasul teu pernah jihad melaan orang-orang muslim. Bukan hanya peristiwa pindahna Kangjeng Rasul di kota Mekah ke kota Madinah, tapi masih seueur keneh peristiwa anu terjadi dina bulan Muharram teh. Salah sawiosna nyaeta ditampi tobatna Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Kangjeng Nabi Adam nangis ka Allah. Dina hadis dicarioskeun kilang langkung 350 tahun ceurik ka Allah ngenta hampura. Dosa sakali ceurik 350 tahun. Urang mah dosa unggal poe ceurik 3 tahun sakali. Urang mah Nabi Adam dosa nangan sakali ka Allah, ngalanggar aturan Allah nuang kuah kuldi ceurik ka Allah 350 tahun. Dina salila 350 tahun nya dina bulan Muharram pisan Kangjeng Nabi Adam tobatna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua peristiwa besar anu terjadi dina bulan Muharram teh nyaeta berlabuhna kapal Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam
dina waqtas alam dunia dikeum ku Allah Subhanahu wa taala sabab pengikut Kangjeng Nabi Nuh jalmina hanteu iman ka Allah Subhanahu wa taala bertepatan dina sasi Muharram atau di bulan Surah ke bahasa orang mah atau sok aya geuning kubur surahnya sok aya tara di dia turuna sok aya dikumpulkeun jagung kacang beas dihijikeun disebut kubur surah sagala dihijikeun kubur aya lapoe aya di hareup naon sababna aya kubur surah bahasa Jawa di Jawa mah kan aya surah 10 surah sebenarnya aya di Jawa mah urang mah naon sejarahna ngayakeun kubur Muharram kubur surah sabab dina bulan Muharram Kangjeng Nabi Nuh parantos disalametkeun ku Allah tuangeun teu aya bahan baku nangan sakedik nya akhirna Kangjeng Nabi Nuh ngumpulkeun bahan dahareun mimiti kacang jagung jeung sajaga dihijikeun ka Nabi Nuh teh diasakan cairna seueur sangkan walakrak magi keur sararea eta sejarahna ngumpul hayang teh lain na bohong jadi peristiwa terbesar anu terjadi di bulan Muharram teh terselamatkannya Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam tina banjir dahsyat anu menenggelamkan alam dunia beserta isina bertepatan dina sasi Muharram. Anu katilu peristiwa besar anu terjadi dina bulan Muharram teh salametna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam dina waqtos diduruk ku Raja Namrud. Nabi Ibrahim anu menang gelar Khalilullah kakasihna Allah Subhanahu wa taala nepikeun ka bapak sorangan hanteu iman ka Allah sabab nyangka Kangjeng Nabi Ibrahim teh jalma aneh naon margina Nabi Ibrahim neangan pangeran teh lain masalah teh tapi kesorangan kaos kumaha bentukna pangeran teh ningali bentang oh ieu beureum pangeran kuring teh falamma afala qala la uhibbul afilin bentang geus eueuh akhirna pangeran leungit cek Nabi Ibrahim teh ningali deui bulan oh ieu meureun pangeran kuring teh bulan geus leungit tiraku pangeran geus leungit ningali matahari leuwih gede oh ieu meureun pangeran kuring teh cek Nabi Ibrahim pas nempo eta si matahari geus leungit piraku pangeran geus leungit deui kumaha akhirna Nabi Ibrahim inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin dibaca ulang dina doa iftitah menek salat. Jadi penghambaan seorang diri orang anu lemah ka Allah Subhanahu wa taala dibuktikan dengan menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Raja Namrud keur eueuh jeung bala tentarana pangeranna anu disembah kumalihna berhala disajabina ku Nabi Ibrahim kabeh dirusak. An aya hiji berhala nu panggedena anu teu dirusak ku Nabi Ibrahim teh si kampak dikaitkeun dina leungeun eta berhala anu gede. Pas datang balik dina peperangan ningali pangeranna geus rusak kabeh, berhalana geus hancur kabeh. Cek Raja Namrud saha ieu jalma anu wani ngarusak pangeran kaula. Di imah ieu di istana eueuh sasaha ngan aya Ibrahim ngumpul pasti kumanehna. Nya akhirna Nabi Ibrahim dipanggil ka eta tempat peribadahan orang masjidna meureun dipanggil Nabi Ibrahim teh wahai Ibrahim anjeun geus wani ngarusak pangeran kaula kumaha cek Nabi Ibrahim tuh tingali kampakna ge aya dina anu panggedena berarti itu nu ngarusak teh cek Nabi Ibrahim nya akhirna singkat cerita Nabi Ibrahim diasupkeun kana seuneu anu kacida gedena seuneu anu kacida ngagolakna biidznillah dengan izin Allah
Allah Subhanahu wa taala saur Allah qulna ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim wa aisenut peupeutih anjeun tong ngadurut Nabi Ibrahim tapi anjeun kudu jadi tiis pikeun nyalametkeun Nabi Ibrahim alaihi salam. Eta salametna teh bertepatan dina sasi Muharram. Nomor kaopat, peristiwa besar anu terjadi dina sasi Muharram teh nyaeta terbebasna Kangjeng Nabi Yusuf alaihi salam tina penjara. Kangjeng Nabi Yusuf difitnah disangka merkosa pamajikanana akhirnya diasupkeun ka penjara bebasna teh dina sasi Muharram. Nomor kalima, peristiwa besar anu terjadi dina sasi Muharram teh nyaeta salametna Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam dina beuteung laut. Dituang ku laut Kangjeng Nabi Yunus kaluar dina beuteung laut teh dina sasi Muharram. Nomor kagenep peristiwa besar anu terjadi dina sasi Muharram teh nyaeta damangna Kangjeng Nabi Ayub dina panyawatna. Sasi Muharram didamangkeun ku Allah teh. Anu terakhir peristiwa besar anu terjadi dina sasi Muharram teh nyaeta ditenggelamkeunana Raja Fir'aun laknatullah alaihi dina laut merah bertepatan oge dina sasi Muharram. Yang akhirnya sasi Muharram dicetuskan menjadi tahun baru Islam dina zaman Khalifah Umar ibnil Khattab radhiyallahu anhu usulan para sahabat anu sanesna di antawisna sahabat Utsman, Ali jeung sahabat Hamzah. Di tahun baru Islam, permulaan awal tahun baru Hijriah nyaeta pengorbanan seorang nabi na Allah Subhanahu wa taala anu jenengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah ngadawukeun dina Al-Qur'an, innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim faulaika humul faizun. Jalma anu iman ka Allah, anu hijrah dina jalan anu salah kana jalan anu soleh, anu daek ngainfaqkeun hartana dina jalan Allah Subhanahu wa taala, faulaika humul faizun. Eta ciri jalma anu bakal bahagia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pamugi ngalangkungan ieu pangaosan, ngalangkungan tahun anu enggal urang sadaya bisa hijrah minat zulumati ilan nur. Tadina telak ka masjid ayeuna rada tol. Anu tadina hese ka pangaosan sampai tahun baru anyar rada tol. Anu tadina rada horeang berjamaah datang tahun baru Islam jadi tol. Pamugi urang sadaya bisa hijrah diri urang lain pindah tempat kumpul hijrah teh tapi pindah dina kedul kana daekan tina sangheug jadi daekan. Itu namina hijrah. Kamu urang rek hijrah nurutan Kangjeng Nabi mah pindah di Ciwaruga teh itu jauh. Rek hijrah mah geus urang malah hijrah datang hijrah itu dah hesenya. Urang mah hijrah tina kedul berjamaah jadi daek berjamaah, tina kedul pangaosan jadi ketol pangaosan, tina betul tina kedul baca Al-Qur'an jadi daek ketol maca Al-Qur'an. Pamugi anu disampaikeun nyanda hikmah manfaat kangge urang sadayana. Amin ya rabbal alamin.